Kakek penjual ini dapat rejeki tak terduga dari KDM. Dagang naon aki? Biasa. Geus aki-aki dagang keneh. Butuh kena duit. Jangan sabaraha sok hitung. 500. Hitung heula. Sok. Sok. Itu boleh juga 500 pamali. Hitung tadi. Ya aki nu dagang kudu ngitung ka batur. Teu bisa kudu ku aki nu dagang. Sok. Sok. 7 kali 4. 7 kali 4 28. Bener pintar. 128 pintar. Aki sakolana ayeuna ngitungna. Terus 610 tambah 150 sabaraha? 730. Oh, 730. Tadi kurang nyebut ke 500. Ya, bayar tong. Bayar atuh. Sabaraha ki? 730. 700. 30. Ya. Alhamdulillah. Hitung heula. 4.